Sampurasun pendak deui di channel Ijah TV. Danget ieu pendak ieu sareng amangnya. Amang teh nyaeta jawara Jampang. Mangga dihateran Mang. Mang Indra namina teh. Abdi mah teh Jampang. Jampang. Jampang di Jampang Kidul. Kidul. Kidul di Leuweung pana mah cicingna oge pana mah kayanana di Leuweung nya pana. Di Leuweung ya Mangnya. Gitu. Berarti beda atunya Mangnya logat. Ayeuna urang ngabahas ieu Mang. Naon tah? Logat Sunda teh kan urang teh beda-bedanya Mangnya. Aya nu di Palih Kidul, anu tengah, aya nu Cirebonan kaditu nya Mang. Terus aya upami nu kidul mah Priangan, Bandung dan sekitarnya, Tasik, Ciamis, eta mah rada lembut geuningan nya Mangnya. Tapi aya oge model Jampang mah cenah Mangnya si intonasina teh rada kaluhur gitu nya. Rada hareuras gitu nya Mangnya. Cing beleger gitu. Cing beleger naon Mang eta? Eta cing beleger teh emang sebutna hareuras sarua keneh cing beleger. Jadi hareuras teh cing beleger. Cing beleger eta teh hareuras mun cara kayu mah kayu jati eta teh hareuras cing beleger jelema teh. Kalau mana jawara hungkul di ditu mah gitu. Jadi moal sarua jeung logat Sukabumi Palabuhan Ratu mah heula. Kita dibalik. Kemarin lah gitu. Dibalik mah kemarin. Dibalik mah. Heula tuh. Mana nu dibalik nah? Oh iya nak kaluhur. Ayeuna cenanya urang guar logat dialek atanapi basa wewengkon urang Jampang. Sunda Jampang tah kumaha cik mah. Tah lamun urang Sunda Jampang mah disebutna teh kos nu kasar. Tapi hatena mah da teu kasar. Memang logatna geus kitu. Disebutkeun hayang daang ge geus jajablog. Nah, itu jajablog teh geus dahar nya mun bahasa Melayuna mah sudah makan lah gitu cek kasar nama gitu kan ari hatena mah dah henteu seperti tina bahasa eta henteu keukeut ari hatena mah lembut disebut ngan bagong sia teh lah anjing teh sia lah gitu nya geus terjadi masalah sebenarnya geus adat kebiasaan di dieu mah gitu di Jampang mah. Contoh nama misalkan amang logat nanti kumaha mendayung-dayung apa naik gitu apa kumaha amang? Disebutkeun mendayung nah kos mendayung. Jadi naik turun kos nu dibobot-bobot teh ning gitu. Si arek ka mana gitu. Arek ka ditu, arek naon ka ditu. Batur ke pararae cenah gitu. Oh gitu. Disebutna gitu. Mang atuh petakeun ngobrolna kumaha misalkan amang teh ngobrol jeung saha tapi dengan logat Jampang. Oh, lamun ngobrol jeung logat aslinya. Da aya di kuring mah. Aslina kemarin bijil getihna ge ti kidul nya. Jadi logatna logat kidul gitu. Jadi teu bisa dipiceun logat kidul mah. Amang tos tuang, geus aing mah tadi geus daang. Cek kasana mah lain daang. Geus tadi aing mah jabetna teh disebutna jajablog, isuk-isuk kana jagir gitu. Isuk-isuk geus jajablog, jagir pisan gitu. Naon sababna disebutkeun jagir teh isuk-isuk mah mau pacul mau garpu hijina teh kaleuweung gitu. Sukabumi mah aya tungtungna ning cenah engkin gitu. Ai di Jampang kitu teh mah. Sarua wae. Sarua wae ning tos ti ditu cenah kitu nya. Nah hambet kieu ning ai ning mah sarua keneh. Teu bisa dirobah teu ari ning mah. Mang ari kan ai Sukabumi kamarinya jeung si Om dekah cenah. Dekah mah dekah teh berarti dewek mah gitu cuman Sundana teh meureun digabungkeun dekah meureun. Dekah. Tah ari di Amang aya teu model kitu dekah gitu. Disebutna dekah mah aya wae ngan ari tradisina mah lain dekah. Dan disebutna ge deek di ditu mah gitu. Oh jadi di Amang mah di Jampang teh menyebut dewek kah? Deek di ditu mah. Sok ku deek kurang bawa gitu. Lain sok ku deek kurang bawa. Oh gitu mah logatna. Logatna lain. Sok ku deek bawa lain. Sok ku deek keneh naon-naon oge. Nah Sundana teh tarariknya apa deket laut atau apa panas gitu udarana mah? Disebut udarana panas da emang panas. Disebutkeun logatna geus kitu emang geus tradisi kebiasaan orang Jampang ngobrolna kitu. Jadi disebutna hiji teu bisa lembut, kaduana teu bisa laun. Tetep we kudu tarik jeung sumudi bebeutkeun ai bahasana geus logatna kieu mah da hese. Mang kumaha ngabedakeun ngambek jeung nu biasana?
Rada urat naik bener mah. Heeh, tah pasti gitu Rada misalkan urat mah lah. cangkeng gitu mah. Dah lamun ti kidul. Ulin misalkan daerah Bogor ke daerah Jakarta ke Sukabumi atau ke mana ke Cianjur. Awangkong orang Cianjur jeung urang Jampang siga nu pasea apa. Mang aya ciri khasna teu mamenana gitu tuangeun di ditu di Jampang. Ciri khas Jampang mah eueuh deui iwal ti opak. Opak ketan. Opak sampel mah. Lain opak sampel, opak ketan. Opak ketan teh ciri khas Jampang. Ai opak sampel mah disebutna dienyekeun digeleng-geleng. Ari opak nanti opak ketan mah ditutu dina lisung. Ditutu dina lisung. Mang terangkeun lisung teh naon mang tuh? Lisung teh paragi nutu. Eta teh lisung teh paragi nutu. Oh baheula mah ku urang teh dikitu nya. Make halu teh ning. Pangpingprung eta teh disebut teh nutu. Disebut teh da pare baheula mah. Di ditu mah tara disebut dibawa ka panggilingan. Ditutu sorangan ditutu sorangan, dibebek ku sorangan gitu. Makananna mah kulinerna naon Jampang? Kuliner makanan mah eueuh deui di ditu mah. Disebutna tradisi makanan mah lolobana mah tina sampe sagala dijieun anu bisa dijieun bugis tina sampe bisa. Di ditu mah. Eta ge aya da di Sumedang ge mah. Sarua berarti. Sarua. Logat sarua gitu nya. Sarua. Dadeek ge osok kikituan barang jieun mah gitu. Ada kesenianna kitu mah tradisional, kesenian tradisional. Pencak di ditu mah kesenianana. Pencak silat. Pencak silat di ditu mah. Jadi malam Jumat malam Minggu teh lain arulin. Pencak silat ngadon pakaulan. Ngadu disebutna ngadu jajaten, ngadu kekuatan di ditu mah lain arulin ngadon marabok gitu. Tah mang cenah mah mistis na Jampang kumaha tah mang? Caritana mang. Tah mistis di Jampang mah tradisi ti baheula ge itu bisa dipiceun kitu nya. Teluh Jampang ka kaos-kaosna geus aya nya. Teluh Jampang disebutna kaos kan teluh Jampang geus aya kaos. Pokona mah di Jawa Barat mah teu aya di weh nya nu terkenal eta. Disebutna aya teluh santet warejit disebutna teh loba eta teh. Mantap di kidul mah mun aya masalah jeung urang kidul mah palalaurna naon tong jeung deungeun dulur sorangan gedihakan tah kitu. Tah palalaur mistis jeung urang Jampang mistisna dina makhluk halus. Kumaha tah mah? Di kidul mah lamun aya makhluk halus jeung tempat rada angker jeung heueuh teh pada neangan gitu. Resepeun disebutna resepeun teh. Cenah di dieu mah rada heueuh angker gitu tempatna. Urang cobaan gitu bari nyoba awak. Kuat apa henteu nak ngalawan makhluk halus tah gitu. Pondok pesantren aya. Pondok kewarjitan loba di ditu. Pondok mana? Warjitan disebutnya pondok pondok tempat karari tungkul. Pokoknya hitam bodas teh aya. Hitam badag lah gitu. Segala badag gitu mah. Ilmu hitam. Tokoh ulamana badag gitu teman tukang santetna badag gitu. Ngarti teh badag naon? Teu badag teh naon? Badag teh loba. Loba tuh nya. Aya deui cita badag teh loba. Naon dia tuh mang guar deui mang. Kurang guar. Anu ieu mah sakabisa amang we lah kitu nya. Dan kabisa batur. Disebutkeun badag loba, disebutkeun jagir teh isuk-isuk nya. Jagir isuk-isuk. Maneh cenah geus kaleuweung meni jagir pisan cenah gitu. Da cenah mengpeng isuk we mang da hayang isuk-isuk ke jagir cenah mang tanginas nya eta lah cenah gitu. Tanginas mah sami emang nya. Tanginas jeung jagir eta keneh gitu. Nya tuh berhubung Jumat ya, bade Jumatan si amangna ditutup. Hatur nuhun nya Mang nya. Sami-sami. Ieu perwakilan orang Sunda ti Jampang nyaeta Jawara nya Mang nya. Terkenal ku Jawarana kumaha Mang? Ilmu bela dirina mah. Ilmu bela dirina we anu terkenal mun ti baheula ge kitu. Dai kuring mah lain Jawara. Oh lain. Mama tadi geus disebutkeun Jawara. Lain kuring mah lain Jawara gitu. Nah sakalina meureun di Ciwid teh ku batur ku aing di Kadek. Tuh merendah. Tapi eta mah hanya hiperbol gitu apa beneran? Bari beneran, kumaha bari amek mah.
Tah ternyata kitu nyamangnya urang teh bahasa Sunda teh geuningan beunghar kaya raya seueur logat seueur dialek ti tiap daerahna. Nya kubargi kitu dicukupkan sekian dulu ya Mang ya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.